ya. Makanan kesukaan kita apa? Apa? Seblak. Terus? Terus? Loba ada atuh. Ai Della Deli teh cenah tos gaduh kabogoh can. Ai ku age emang pernah dijawab teu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penak deui sareng channel Dio KOG. Jadi di video anu kamari teh anu tos didamel ku Abi prank sareng rai kembar Abi. Abi kamari teh ngeprank rai kembar Abi gitu. Asik emang, tapi emang pas tos ngadamel video teh banyak anu request. Coba bikin video Q&A, tanya jawab sama adek si kembarnya, boleh aku bikin sekarang. Dan sebelum next videonya, terima kasih banyak untuk Bu siapa ya teh? Bu Reninya yang udah ngasih ini sembong kan, fans, jadi hoyong dianggo cenah kitunya di video dah. Iya ku abi terus dianggo. Salah sama masih teh sareng sembongna, cuman sembongna ku abi teh dianggo gitu tah. Bali tapi orang Sunda cenah anjeunna kitu tah. Kami langsung weh karena video nanya Della Deli. Tadi gerak. Wah. Tos demam can? Atos atuh. Tos can. Atos. Ya syukur ya tuh pami atos mah. Terus ah, lalunya leup heula ya. Henteu ka dieu lah urang Q&A jeung AA sok gerak ka dieu. Duaan. Jadi enak teh abi teh guys rek bertanya-tanya sesuai request kalian gitu tak, rek nanya ka rai kembar abi tah gitu. Da abi ge sabenarna mah kumaha nya henteu terlalu mengetahui image mereka atau kumaha nya, karena emang kita satu rumah oge jarang henteu kepo ku ieu henteu gitu tah. Meskipun kamarna sebelah-sebelah oge henteu gitu. Sibuk masing-masing. Sibuk masing-masing gitu guys. Nah, abi teh teh nanti rek naros ka Della Deli teh kitu nya. Rek naros to the point we nya, Della Deli teh umurna teh sabaraha? Jawabnya meh tararangeun ah mah ada tos terang gitu tah. Sabaraha? 16 tahun. 61. Nah, 61. 16. Dia masuk bohong. Heeh, 16 tahun guys gitu. Mah juga raka dia teh katinggal kamera tah gitu. Terusan Della Deli teh sakolana teh di mana? Cenah kitu. Cek subscriber. Maria. Tapi masih MTS. Heeh, masih kena MTS guys nah gitu. Kelas 8 nya, kelas 3. Oh, SMA sekarang. Tah terusan to the point we nya, ieu mah tong pake alasan atau kumaha lah. Di kebiasaan sehari-hari Della Deli teh kumaha cenah tah gitu. Jadi bisa dijawab ku ama bisa percayaeun gitu ya, ku Della Deli we sok jawab gitu tah. Kebiasaan Della Deli gitu tah. Della Deli mah nobar, rebahan, ngerjain tugas, ngerjain tugas, video-videoan gak jelas. Heeh. Gitu. Terus banyak weh. Gitu cenah guys tuh. Jadi kebiasaan Della Deli mah emang kan masih sekolah paling oge ngerjakeun tugas gitu teh deui guys gitu. Ari kembar abi mah tah terusan paling tebih Della Deli teh ameng teh ka mana cenah kitu tah. Ka WC. Ka WC. Emang kita mah gak suka main gitu. Sukanya betahnya di rumah gitu guys. Jadi Della Deli mah paling tebih oge ka WC guys gitu. Kecuali kalau diajak main sama Bang Marsha gitu. Kecuali emang ku abi teh sok kaluar gitu seperti kamari gitunya. Jadi abi main emang teu ngabur gitu. Gitu guys. Resep warna naon? Pink, biru. Biru. Mana asbak mana? Pink, biru itu. Pink biru langit. Jadi resep teh warna pink sareng biru langit. Nah. Naon deui atunya ih. Da lamun Q&A mah kumaha nya, lamun Q&A ka batur guys gitu. Gampang karena abi ge pasti kepo gitu ka batur mah, lamun Q&A ka rai keneh heuh da tos terang abi ge, tapi da ieu mah emang kalian mah belum terangnya gitu tah. Next day bae lah naonnya, bae emang pertanyaan terakhir we ieu mah. Soalnya ieu emang pertanyaan anu sangat di banyak dipertanyakan gitu tah ku subscriber teh. Ai Della Deli teh cenah tos gaduh kabogoh can. Ai ku age emang pernah dijawab teu acan atuh da alit keneh. Da bisi teu percayaeun ieu mah sok Della Deli teh tos gaduh kabogoh can. Gitu sok jawab. Teu acan. Kalau temen deket mah punya. Temen deket spesial, deketnya pakai deket banget. Heeh. Nah gitu. Berarti teu acan. Teu acan. Teu acan. Teu acan. Henteu bohong. Henteu. Teu guys, jadi abi mah kumaha nya henteu setuju we karena emang maksudna melang gitu tahnya. Meskipun Abi tadi bilang meskipun kita satu rumah tapi kita tidak tahu kepribadian masing-masing. Emang sih, cuman sebagai kakak mah Abi memantau gitu dari jauh gitu guys. Benernya ada teh henteu gitunya, fokus emang di sekolahnya, belajar, fokus di karir. Tah, cita-cita Della Deli hayang jadi naon tah? Jadi meh jadi bukti ya video engke. Yang pertama dari Vokalis, sejak vokalis. Iya. Kecil vokalis, Aktif di sosmed gitu, jadi selebgram. Nah, jadi selebgram, Iya. jadi youtuber. Iya, betul. Itu cita-cita. Jadi guys, buat kalian engke bisi aya akun baru si kembar, subscribe-nya jeung nu abi ge subscribe gitu. Doraka garanti subscribe, nonton we hayo Rugi. gitu. Da subscribe mah da gratis, Gratis, guys, guys. gitu. Tah, terusan nanti oge emang bakal aya konten Della Deli, channel YouTube-nya Della Deli. Nggak tahu namanya mah apa, tapi emang udah direncanakan. Videonya nggak jauh dari prank juga karena emang kakaknya juga raja prank gitu, asik. Jadi Della Deli teh rek diajarkeun ngeprank gitu ke Abi, guys. Nah, sekarang Lauli yang giliran nanya sama Abang Marsha atau AA. Heeh, sok. Nah, Abang. Kan Abang ya, berarti tahu kesukaan kita ya, makanan kesukaan kita apa? Apa? Seblak. Terus? Loba ada atuh. Harus disebutin atuhnya. Yang paling favorit. Yang paling paling. Seblak, tidak ada hari tanpa seblak. Della Deli. Iya, betul tuh. Terus? Terus? Terus apa ya pertanyaannya? Apa lagi? Naon sok? Punya pacar apa enggak? Eta mah atuh da privasi. Kan tadi nanyanya sama kita. Nya kan berarti ama, nanya kan lagi. ama naros teh ka Della Deli, Della Deli mau urusan Ya, pacar mah perlu ka lah. ama atuh teu kudu. Kan adilnya. Terbuka. Kan harus terbuka. Kan ada abang. Ada kakak itunya harus terbuka kan. Aya 10. Eh, gitu. Jadi Henteu apa guys, harus maksudnya lagi? henteu atuh, maksudnya ai ya insya Allah ada lah, insya Allah ada, tapi henteu aya lah, aya nya aya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan gitu ya, kan baru-baru gitu tah. Sok naon deui? Terus oh, harapan istri itu yang kayak gimana? Punya istri itu yang kayak gimana? Kayak gimana? Bingung ya mau ngajawabna. Harapan istri mah nya atuh nu soleh, Terus? anu bager, Amin. Ya. anu apa adanya, Amin. anu Itu udah pasti. Anu henteu loba dalitut. Nah, pokoknya mah kitu we, anu soleh bager, anu jadi ibu dari anak-anakku yang ibu kayak mamah-mamah mamah aku gitu da Deli ama. Heeh. Terusan ah yang anu geulis. Ya, Emang ada gelis cewek mah. Tampan, guys? Kan gelis mah yang perempuannya. Heeh, nya kitu we atos, pokoknya mah yang terbaik kayak gitu tah. Udah. Sok naon deui? Pertanyaan terakhir. Yang terakhir mah. Heeh. Yang terakhir. Pertanyaan terakhir. Harapannya ke depan seperti apa? Lamun AA harapan aya. Harapan A. Semoga aja jadi YouTuber sukses. Amin, amin ya Allah. Terusan lamun aa si YouTuber sukses, aa mah hayang bisa nulung, nalang kanu susah, nulung kanu butuh gitu. Hayang ngabanggakeun keluarga, hayang ngabuktikeun gitu. Emang hidup tanpa seni itu emang hampa, henteu berwarna. Gitu, atos. Udah, udah. Tuh guys, udah gampang atunya pertanyaan ini. Sabari tadi ngulang. Kalau sadaya anu tos nonton, hatur nuhun pisan. Abi singkat videona karena ieu teh emang rada anenoy guysnya gitu. Jeung Della Deli ge masih ada Kerjaan. Kesibukan sendiri gitunya. Pokoknya mah next team, next video nanti kalau misalkan kalian di komen-komen we sok cing loba guys komen da dijawab gitu, da teu sombong abi mah. Request request sok gampangnya. Hatur nuhun dah.